أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدِ الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت liutammima makarimal akhlak lihan satun utfi biha hara wabail hatimah al mustafa wal murtado wabnakuma wal hatimah faya ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, wasiat khatib yang menjadikan rukun khutbah, hendaklah kalian takut sama Allah, hendaklah kita semua takwa kepada Allah, menjaga keimanan dalam kehidupan kita sehari-hari. Fa inna khairaz zadi taqwa. Margi taqwa teh mangrupikeun bekal nu pangsae-saena kanggo urang jaga di yaumil akhirat. Ulah waka di yaumil akhir pentingna taqwa di alam dunia oge jalmi anu ngaraksa taqwana bakal jami anu jadi manfaat kamu misalnya. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah, dina hiji katerangan karantos dicarioskeun malaikat Jibril ngawartoskeun ngakhibarkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai panutan alam, utusan Allah subhanahu wa ta'ala, saur Gusti Allah, lamun umat anjeun umat Islam tobat nyungkeun hapunten ka Gusti Allah tina kalalayana tina dosana tina maksiatna ka Gusti Allah, lamun eta jalma umat anjeun tobat poe ayeuna, saur Gusti Allah bakal dihampura eta jalmi nu tobat sataun kapayun. Jadi lamun urang tobatna taun 2000 bulan November 2022, maka eta tobat tina dosana teh bakal dihampura bulan November tahun 2023, setahun kakara dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Namun Kanjeng Nabi Muhammad anu mangrupikeun Habibullah kakasihna Allah subhanahu wa ta'ala ngaraos kaabotan nyungkeun ruhsoh karinganan ka malaikat, ya malaikat wartaskeun ka Gusti Allah ulah dugi ka umat kami umat Islam nalika tobat ayeuna dihampura sataun kapayun. Punten sampaikeun ka Gusti Allah ulah dugi sakitu.
Ulah dugi sataun kakara dihapunten ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat weh deui ka Allah nyungkeun ruhsah ti Kangjeng Nabi Muhammad. Perkara nu disampaikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad, keringanan anu hayang ku Kangjeng Nabi Muhammad kanggo umatna, disampaikeun ku malaikat Jibril ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka kaluar ti Gusti Allah keringanan. Bejakeun ku anjeun Jibril ka kakasih kami, lamun mah umat anjeun, umat Nabi Muhammad tobat, maka sabulan kahareup dosana dihampura ku kami. Malaikat nyampaikeun kitu, weh deui sapertos biasa Kangjeng Nabi kaabotan. Sampaikeun deui ka Gusti Allah nyungkeun keringanan anu langkung sae munggu Allah Subhanahu wa taala. Wih bulak balik ku Allah dipasian lamun tobat saminggu. Geus saminggu kakala anjeunna dihampura, Nabi masih keberatan. Wih deui ka Gusti Allah malaikat dugi kalungsur saur Gusti Allah. Ieu hebatna Kangjeng Nabi Muhammad panutan urang. Dipaparin kamudahan, tiasa nyungkeun karinganan ka Gusti Allah kanggo umatna, saking anjeunna nyaah ka urang sadayana. Dugi kalungsur ti Allah ketentuan, lamun mah aya umat Nabi Muhammad, umat Islam tobat, sateuacan kaluarna, sateuacan sakaratul maut, maka ku kami bakal dihampura sagala dosana kusababnya ahna dideuhna Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun orang minta tobat ayeuna nyungkeun hapunten ka Gusti Allah, ku Allah langsung dihapunten. Bahkan jalmi nu saum tiasa dihapunten setahun ka pengker, setahun ka payu. Seueur kautamian-kautamian kaistimewaan nu dipaparinkeun ku Allah ka umat Kangjeng Nabi Muhammad. Namun sayang anu terjadi umat Islam, umat na Kangjeng Nabi Muhammad loba nyeun dosa, loba nyeun maksiat ka Gusti Allah, loba lalai na ibadah ka Gusti Allah. Saeutik ti umat Kangjeng Nabi Muhammad anu kersa istighfar taubat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah Maha Ghafur, Maha Ngapunten, Rahman Rahimna tak terbatas. Mung sayang urangna dipaparin kamudahan, kamurahan ka Gusti Allah, masih tetap maksiat, bari jeung malas ka urang diri urang tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karenganan ieu teh hanya diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Lamun umat Nabi Musa sedekah 1000 unta ku Allah dibalas 1000 di unta jadi pahala kasayanganna. Umat Nabi Isa sedekah 1000 dinar ku Allah ditulisna 1000 dinar. Umat-umat Nabi lain selain umat Kangjeng Nabi Muhammad dipaparin ganjaran ku Gusti Allah sesuai pengorbanan yang diberikan ku Gusti Allah. Benten sareng umat Kangjeng Nabi Muhammad dugikeun ka 700 kali lipat. Lamun urang maparin hiji kasayan dibalas diganjarna ku Allah ge dugi ka 700 kali lipat. Marginal ieu permohonan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Gusti Allah. Bahkan nalika rihlah sakaratul maut Kangjeng Nabi, ketika Nabi mau dicabut nyawa oleh malaikat Izrail, Kangjeng Nabi, malaikat Izrail ngahibarkeun ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, abdi ngahibarkeun ngawartakeun ka anjeun saur Gusti Allah, lamun anjeun ayeuna dicabut nyawa mulih ka Gusti Allah, malaikat tos ngantosan di langit, surga dibuka sadayana, makhluk-makhluk Allah nyambut kadatangan anjeun menghadap Allah Subhanahu wa taala." Nabi tak bergeming. Tidak kelihatan di wajahnya gembira, malah Nabi nyungkeun ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma haqqu ummati? Naon hari hak umat kami?" Malaikat Jibril teu dipaparin warta kitu. Uih deui ka Gusti Allah Subhanahu wa taala disanggemkeun pertarosan keberatan Kangjeng Nabi Muhammad ka Gusti Allah. Saur Allah bejakeun Jibril ka umat kami, ka hamba kami, ka kakasih kami Nabi Muhammad. Ieu hak ker umatna Nabi Muhammad. Lamun umat Nabi Muhammad teu acan lebet surga sadayana, lamun
umat Islam can asup suka surga na Allah moal waka diasupkeun ku kami saur Allah umat-umat ti Nabi anu sejen. Luar biasa umat Kanjeng Nabi Muhammad, bahkan urang sareng Nabi Sulaiman heulaan urang asupna ka surga. Bahkan umat Islam nu taat ka Gusti Allah leuwih tere asup ka surga tinimbang Nabi Adam. Mata kuajarna keterangan Nabi Musa lamun disuruh ikhtiar memilih milih jadi nabi atau umat Kanjeng Nabi, Nabi Musa milih jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Maka wajar jeung pantas wajib ke diri urang hormatnya taat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dikisahkan dina kisah nulain Nabi Adam mawartos ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, aya umat anjeun keur digusur ka neraka, ku malaikat nu ngajaga neraka rek disiksa." Nabi langsung bersegera menuju neraka rek nulungan umatna Kanjeng Nabi. "Ya malaikat nar, hei malaikat penjaga neraka, keheula ulah waka diasupkeun ieu umat kami nu rek nu tos diponis asup ka neraka." Kumaha saur malaikat? Malaikat mah anjeun oge uninga Kanjeng Rasul, bawahan malaikat mah laya sunallah. Moal rek maksiat ka Gusti Allah wa yaf'al. Jeung malaikat mah bakal migawe perkara anu diparentahkeun ku Allah. Anjeun kedah uninga, umat anjeun nu ieu nu digusur ku kami, nalika ditimbang kana yaumil mizan, dosana leuwih seueur tinimbang pahalana ka Gusti Allah. Maka pantas sesuai ketentuan ieu jalmi anu dosana teu taubat nalika hirupna ieu kedah dilebetkeun heula ka neraka. Langsung sumping suara ti Gusti Allah, "Ya malaikat, turutkeun naon perkataan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Diuihkeun deui, "Naon ka hayang anjeun ya Rasulullah?" Saur malaikat, saur Kanjeng Nabi, "Kuring hayang jadi saksi heula." "Matak bener saur Gusti Allah, lara saur Gusti Allah, inna arsalnaka." "Sanjana anjeun Muhammad diutus ku kami, syahidan bakal jadi saksi, saksi kersa li ummati, ker umat anjeun." Maka Nabi eta malaikat eta jalmi badhe disiksa diuihkeun ka di kayomil mizan, ditimbang dalaras amal awona langkung seueur ketimbang amal saena. Lalu Kanjeng Nabi Muhammad mundut ka Gusti Allah, "Ya Allah, kan abdi teh dipaparin kewenangan, maparin syafaat ka hamba kami. Namina teh syafaatul uzma." Lalu Nabi nyandak hiji butiran, disimpen tina sebelah kanan tina amal solehna. Lakadalah eta timbangan nu tadina abot ka kiwa, abot kanu ka awonan, jadi sae, jadi abot kanu ka sayang. Nya sujud syukur eta jalmi nu bisa neraka teh ngagabruk ka Kanjeng Nabi Muhammad, naroskeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, panutan abdi sadayana, amalan naon eta sekecil itu dugi bisa ngabedatkeun amalan sae?" Diwalar ku Kanjeng Nabi Muhammad, "Hai umat kami, ieu teh shalawat nu ku anjeun dibaca nalika anjeun hirup. Shalawat nu sakali ku anjeun dibaca nalika hirup bisa nolongan anjeun tina siksa neraka." Tak luar biasanya ahna Kanjeng Nabi ka urang. Tapi urang kirangnya kadang teperhatian, kadang kirang hormat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas pertanyaan anak, "Naon atuh kudah kumaha urang buktinya anak ka urang ka Kanjeng Nabi Muhammad, minimal urang ngaraksa amanahna?" Naon amanah Kanjeng Nabi Muhammad nalika Kanjeng Nabi Muhammad dicabut nyawa tina hiji katerangan, "Salati wa ma malakat aymanukum." Itu amanat Kanjeng Nabi di keterangan sanes dicarioskeun amanah Kanjeng Nabi teh ka hiji salati jaga bejakeun ku anjeun Sayyidina Ali, ka umat kami panjagakeun pangraksakeun salat, margi salat teh awwalu ma yuhasabu bil abdu mi yaumil qiyamah as-salat, nu pangmimitina dihisab ku Allah engke jaman di yaumil hisab nyaeta salat. Sedangkan urang salatna kumaha? Standar salat anu sae ka hiji husu,
Kadua berjamaah, katilu awal waktu, kaopat nganiatan ieu salatnya sebagai salat anu terakhir supaya orang khusyuk. Kalau bana orang kumaha ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala tu'amil miskin fawailul lil musallin naraka wel teh kerjalma-jalma anu sahun nulalai nalika salat ka Gusti Allah. Adan ka kuping urang hare-hare. Batur berjamaah urang hare-hare. Sedangkan salat teh miftahul jannah. Pintuna asup urang ka surga. Lamun ditaros urang anjeun rek asup ka surga naraka, maka pilihan namun normalnya hayang ka surga, maka kuncina surga ayana salat. Geus sampai mana urang ngadidik budak urang salat? Budak bisa iftitah, budak bisa takbiratul ihram, budak bisa fatihah, eta teh tanggung jawab saha? Tanggung jawab nu jadi kolotna utamina mahramana. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an rahmiyatihi. Sadayana ge jadi pemimpin, seorang ayah bakal ditanya ku Allah atas kepemimpinannya. Naha budakna teh bisa salat, naha budakna teh bisa ngaji, naha geus ditapalkeun agama Islam ka umatna, ka istrina, ka keluargana, ka tanggunganna. Ayeuna urang tiasa seuri, engke mah urang teh bujeng-bujeng seuri, tungkul seueur kasieun daruh masa urang seueur nyeun dosa. Salat wanisai sarkang jeung Nabi jadi awewe anjeun, putra anjeun, istri anjeun. Dina hiji katerangan wartos geuni kamu istri-istri urang sadayana. Saur Kangjeng Nabi aya opat golongan jalmi anu bakal istri, aya opat istri anu bakal jadi penghuni neraka. Golongan kahiji imra'atun badhi'at lisani, awewe anu awon lisanna anu kadu ala jauh jiha ka sawamina. Bahkan diketerang mana indikator jalmi nu awon, istri nu awon cariosanana. Lamun aya istri nyarios ka urang ka salaki, sapra kawin kaula mah kami mah teu pernah ngarasakeun kahadean ti anjeun, eta bakal jadi ciri jalmi anu dosa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atawa istri nu sok gampil nyungten cerai ka Gusti suamina tanpa sabab syar'i. Kadua nasar Kangjeng Nabi ieu kamana urang sadayana papagon. Perhatian, perempuan nu bakal jadi penghuni neraka teh nyata perempuan ketika dia meminta sesuatu pada suaminya, memaksa meminta pada suaminya padahal suaminya tak mampu, dipaksa kudu boga, maka lahirlah para koruptor. Sebagian salah satunya adalah karena hasrat keinginan yang menggila dari seorang istri. Maka istri urang kedah dididik. Katilu saur Kangjeng Nabi penghuni neraka di golongan istri teh nyaeta istri anu teu tiasa ngaraksa dirina. Resepna tabaruj ka lalaki lain, kaluar muka aurat, gigindingan hayang ditaksir ku lalaki lain. Bahkan seueur para suami anu teu ngageuing istrina naik mobil, naik motor, kaluar auratna kabuka, kade tah eta teh sapertos legalisasi kemaksiatan ku jalan suami. Bagi mereka yang punya istri kedah dididik. Terakhir saur Kangjeng Nabi penghuni neraka itu adalah mereka imra'atun la nu teu aya kahoyong, nu teu aya anu teu aya keinginan ibadah ka Gusti Allah. Gawena teh ukur akla, makan, surba, minum, naon, tidur. Mun bahasa ieu mah awewe nu kieu teh aya salatna mah hararese, ari ibadahna mah hararese, hayangna teh shopping, hayangna teh healing, hayangna teh hiking, hayangna teh jalan-jalan. Wah, anu ngaji tara datang, salat dilalai-lalai, tah ieu perempuan nu bakal jadi penghuni neraka. Terakhir amanat Kangjeng Nabi sebagai bukti urangnya akal Kangjeng Nabi, cinta ka Kangjeng Nabi, ummati pangjagakeun umat kami. Anu teu bisa ngaji sanah bisa ngaji, anu teu bisa salat curungkeun bere manehna ilmu salat, anu teu bisa puasa bimbing sahingga bisa puasa.
ieu tilu amanah lamun urang tiasa buktikeun urang cinta ka Kang Nabi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum wahai sahabat yang baik hati, jangan lupa like, subscribe dan nyalakan loncengnya. Terima kasih telah nonton channel kami. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum.